Masalah naon? Kumaha ieu hukumna pamajikan cerewet? Dijawablah ku Sayyidina Umar, "Mang, pamajikan cerewet mah ulah didenge. Anggap baik kaleng rombeng kasepak." Gitu tak? Ayeuna ditanya ku simkuring, kaleng rombeng kasep, na kaleng rombeng gandeng tante. Gandeng, sebabna gandeng kunaon? Buka sepak, bener tuh? Kaleng rombeng ke gandeng, sebabna gandeng buka sepak. Geus pak dikanggeh moal kudu nganyek, lamun salakina bener. Asal di pemenang kedua. Masya Allah. Ingat bahwa berarti kiai takut istri. Maaf, aku bukan takut istri, tapi aku sadar karena laki-laki diciptakan untuk melindungi, bukan untuk menyakiti. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-ayah sadaqallahul azim bil makna wallahu a'lamu bi muradih bidzalik. Wa qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan minadh dhahabi fi sabilillah. Wa qala nabi fi haditsin ukhra, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala sayyidina Ali, man anfaqa dirhaman li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa qala Imam Syafi'i fi kitab Mandari Su'ud, man jama'a ikhwanan li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'athallahu yaumal qiyamati ma'as shadiqin wa syuhada'i was shalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Wa kama qala fi hadisi Profesor Islam is indeed modern a system of theology please accomplish laylaiden. Ngerti ya? Oh, paingan marolohok bae. Anu kusim kuring sangat dihormat tukang sound system. Jarang dihormat nih tukang sound. Kadengenan ngeunaheun jasa sona ku aing. Mudah-mudahan ieu tukang son sing asup ka surga ulah tanggung jeung son-sona kabeh. Pemindah waktu pemimpin acara anu parantos masihan waktos ka pribados bil khusus para kesepuhan, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidzah ila astidil kiram setempat alladzi lam azkur asma'ahum anu tetiasa disebatkan asma turti mana padepokanana sakaligus kusim kuring dihormati. Mudah-mudahan dewan guru-guru urang sing ditambah istiqomah dina ibadah, sing dipanjangkeun yuswa anu barokah, dipaparin putra-putri anu solih tur solihah sehingga tiasa neruskeun perjuangan marantena. Amin ya robbal ya robbal ya robbal. Aparatur pemerintah minal wilayah ila anal wilayah, bil khusus Bapak Kepala Desa, urang doakeun sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa. Bapak RT, Bapak RW anu cara pegawe tapi gaji teu pati gede. Amin. Pak Bu RT teh muga-muga tahun hareup maro gajihna 25 juta sabulan. Karunya aing ka RT. RT teh singkatan ripuh terus. Masya Allah. Sabab RT mah digulung-gulung kuka bingung, digalang kuka susah. Datang raskin RT pusing, datang BLT RT nyeri hati, diomongkeun kudu teu kabere. Menisa lembur pada naranyakeun mana RT na, mana RT na. Padahal RT teu maling eta, padahal ada kekeden. Iya di Cisati lamun anu pas ini masih dikeun piheuretan sang di teang. Atau RT padahal RT mah teu pas ini. Ayang parabola parawan jebol ti heula sanu di teang. RT padahal RT mah teu nyolok. Ada keket deui. Geus doakeun muga-muga RT sing panjang umur. Amin.
kayak orang geus para reh tinggal RT sorangan. Teristimewa para panitia penyelenggara PHBI perayaan Hari Besar Islam Maulid Nabi Besar Muhammad SAW. Berikut masyarakat Kampung Cisaat anu parantos korban harta, tanaga, kejo bahu membahu berjibaku demi suksesna ieu acara muga sing ngajadikeun amal soleh pikeun sampeureun jaga. Pahilap kasadaya para jamaah, bapak-bapak nu nganggo kopeah sing dileungitkeun kasusah diganti ku kabungah. Amin. Pertanyaan anak nu teu make kopeah doakeun taulah. Doakeun taulah. Doakeun bae ulah diwilah-wilah doa mah bener tah? Nek make kopeah teu make kopeah doakeun nu make kopeah ge belum tentu asup ka surga. Komo nu teu make mah. Odar dia kuai. Ibu-ibu maraket tiung sing dileungitkeun kabingung. Amin. Pamuda-pamudi, remako-remaki, remaja, remaji, nini-nini, aki-aki nu di panggung diburi berikut pelawari sibuk kita dibabagi dina acara Maulid Nabi. Alhamdulillah. Kabeh ku yang dihormat. Karunya pelawari pangbarahan-barahan di alam dunia. Dek keket gampang kumaneh asal batur. Buat nama ieu panitia can ngopi-ngopi acan dah kek. Sing marulia ya para panitia hirupna. Mangga urang sasarengan panjatkeun puja-puji kadat Allahu Rabbi, sholawat kali salam mugia dilimpahkeun ka junjunan paduka alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat anu insyaallah dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, kurah kare sangkan tereh. Ieu qori can datang cenah ge di jalan bukan di mana buah. Doakeun bae sing salamet datang ka urang. Amin. Kula beres manehna datang kula beres. Ngaji ulah kebal-kebal nyaho aing dari habis sareudang ieu. Oh aing teu kawawah hanggura balik. Hadirin anu insyaallah dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, ieu muludan teh acara anu sangat istimewa. Muludan teh acara anu sangat istimewa. Kunaon sim kuring ieu ngomongkeun bahwa muludan acara anu istimewa, ieu lain meunang ngaco, ieu lain meunang ngarang, ieu lain meunang makoli-makoli. Tapi ia berdasarkan keterangan nu aya dina kitab An-Nikmatul Kubra fil Alam li Maulidi Sayyidi Waladi Adam karya Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dimulai halaman 5 sampai 9 bahwa beliau mengungkapkan testimoni tentang Maulid Nabi berdasarkan pendapat para sahabat. Mana di antaranya sahabat Khalifah Umar bin Khattab nyarioskeun, man azama maulidan nabi faqad ahyal Islam. Saha jelema nu ngagungkeun kana kalahiran nabi maka eta jelema keur ngahirup-hirup agama Islam. Saha jelema nu bungah ku ayana muludan, resep kana muludan, bahagia aya muludan, maka cek Umar bin Khattab eta teh jelema keur ngahirup-hirup agama Islam. Naon sababna? Ku dengan aya muludan Islam semakin kompak, ku aya muludan Islam semakin maju, ku dengan aya muludan Islam semakin membumi, ku aya muludan Islam semakin ramai. Maka sampai hari kiamat terjadi muludan harus kita tetap laksanakan. Betul. Awas ya laskar pambela muludan aja. Masya Allah. Pan loba kuari bebengok nu ngabidahkeun kana muludan, ngaramkeun kana muludan. Mana tuh Wahabi, mana nama anti mulut, anti tahlil, anti marhaba, anti air, anti gores. Dibebak poe, pajarkan meureun aing ke melaunya. Bedul doh. Lamun muludan dibidahkeun, tahlilan dibidahkeun, rajaban dibidahkeun, atuh kieu garap naon? Departemen gunung tikar kabeh jarok. Iya muludan teh cek Sayyidina Umar jelema nu resep kana muludan ngagungkeun kana muludan keur ngahirup-hirup agama Islam. Padahal eusina muludan naon coba hayo? Eusina muludan teh eusina mah pangajian keneh Kak. Rajaban pangajian ngeun dikemas ku dengan acara muludan ya pengajian muludan. Tah ieu doang buuk nu aya dina urang pan ngabadug eta. Coba bilang rambut nu aya dina sirah ngaranna rambut. Coba kula nyebutan jawaban ku ibu-ibu. Rambut nu aya dina sirah ngaranna rambut.
rambut hulu cenah saya tahu. Polong teu nyambung. Coba sekali deh. Rambut nu aya dina sirah ngaranna rambut. Rambut nu aya dina pelek ngaranna rambut. Rambut nu aya dina bujal ngaranna rambut. Geus datang artinya bae. Bahaya kan itu. Nah, iya pala hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi mungkin we tidak kurang buuk keneh bae. Jadi ieu ge puluh dan eusi nama pengajian keneh. Ngomong naon dibidah-bidahkeun. Moal teu aing pangeulana ditampiling kepret miskin ku aing mah. Nah, iya pala hadirin jamaah rahimakumullah. Ieu eta mah ngabidahkeun kana muludan. Mana deh tuh liberal ge sarua ngaulahkeun kana muludan. Non liberalisme ilah bahkan LGBT nu aya di Republik Indonesia didukung ku rombongan manehna. Non LGBT elna lesbian bikang bawa ka bikang nek adu dompet. Gekna naon? Gekna gay lalaki bogoh ka lalaki nek adu gantar. Masya Allah. Laju lain menu harnak maka pemerintah bare terusin corona. Nyin undang-undang suami istri tidak boleh berhubungan badan. Kalau mau berhubungan badan pakai jarak 1 meter. Atau emang anu kami sepanjang gantar gitu. Kalau mau. Teka hati gue undang-undang gitu maro eta. Teh keket ya. Masya Allah. Bena bisek, manusia yang tidak pernah puas dengan sesama lawan jenisnya, binatang jadi sasaran, kebo diperkosa, embe dinesmeu. Cicing pemuda halil bae tong ngomong mesmel. Tena naon? Tena transgender dia adalah lalaki yang jadi bikang yang jadi lalaki muncul di urang naon bencong. Masya Allah. Bahkan di dunia artis pun muncul mana tuh Lucinta Luna eta teh lalaki bu dibawa ke Thailand dibawa ke Korea dioperasi dipencit manukna eta ndogna ka mananya. Anu nanya ka simpuring kiai ngeunah tah teu cenah kalau atuh teh nyaho. Ini jawab di simpuring aing pernah gara katoprak eta ngeunah sabab make bumbu na aya kacangan. Geus moal ngeunah lamun eueuh kacangan mah Pak. Ada keket deh. Jadi liberalisme ilah nu kurang kudu perangan supaya ulah aya di negara Republik Indonesia. Siapa bilang santri anti NKRI? Siapa bilang santri anti Pancasila? Bahwa kumpulan kieu teh buah daripada Pancasila. Coba-coba nek dites kuai. Mumpung aya jarona ieu. Ieu doangna jaro saumur hidup ieu, doakeun Bang. Amin. Coba nek dites Pancasila kuai bisi kamari teh ilu pacara jeung jaro ieu teu susah. Ulang isinkeun aing polong dari ya. Coba Pancasila 1 2 3 5 6 wang bae. Tapi geus meureun euy. Ulah sok salawatanan hirup mah. Tidak kita bisa Pancasila acak. Coba Pancasila 1 ketuhanan yang Maha Esa. Kapan sok dibaca kurang jeung para kasepuhan urang? Mana? La ilaha illallah la ilaha berarti orang mengesakan Allah, tidak ada Tuhan selain Allah. Ngan ka Gusti Allah urang nyuhunkeun pitulung awalan wa akhiran zahiran wa batinan qaulan wa fi'lan. Masya Allah, orang temang esakan Allah. 2, kemanusiaan yang adil dan beradab. Nek teu beradab kumaha masyarakat kampung Cisaat dengan memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah. Beradab. Guru-guru orang diundang tuh abah kasepuhan, abah Haji Qasim dan guru-guru kita yang lain diundang, ditempatkan di tempat anu layak, kopina aya, kejona aya. Teu nyawa aing macan beredahan ya. Teu nyawa ieu kumaha ka busro bae. Aya busro. Deng ya, aing kebel ongko datang ka dieu, can dibere nyatu-nyatu aca. Ini gegeraeun aing tiki sok ka balik ka dieu bedul. Hadirin hadirat jamaah Allah.
Tayo, kurang teh beradab, kurang kisah teh beradab dengan memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah. Karena orang marumasa kotor awak, kotor hati, Rasul mah bersih zahir jeung batin. Oh, cek ibu-ibu kami mah kiai nek ngahadiran pengajian mandi tu subuh kene. Oh, Pak, sabun taris bidang mah pernah badem. Sabun sinzui, sabun popaya, sabun renuk meureun. Beungeut nu make bedak, nu make latulik, nu make wardah, nu make pipa, nu make paralon. Sagala dipasangkeun kana beungeut. Halis ya tamat teu syukur sakali ka pangeran. Geus dibere halis sakikituna, ditanahan make patbot. Kakesangan coplok tinggal sapotong deui wir teh. Masya Allah. Lain bersih nu eta. Urang mah gering awak, gering hate. Lamun gering awak mah babari, kuari mah luar rumah sakit, loba puskesmas. Bahkan kuari mah Pak penyakit macem-macem. Kuari mah penyakit getih, nararaek, kuari mah disebut darah. Anu boga penyakit darah tinggi aya. Ulah khawatir Pak Bu, nu boga penyakit darah tinggi, ilmuwan Indonesia telah menemukan obat darah tinggi. Naon? Minyak keletik. Ngan ulah menang meliti Indomar, ulah menang meliti Alfamar. Tina naon? Tina kalapa hejo dibutrik dikeletik. Geus jadi minyak keletik, isuk-isuk diinum sasendok, dohor sasendok, eksare sasendok. Insyaallah getih moal naik-naik leueur. Kenapren gua ini. Penyakit geus araraneh, kuari mah urat, hararasem kuari mah. Disebut asam urat. Cikiih, araramis kuari mah. Disebut kencing, macam-macam penyakit. Sibuk masyarakat di saat di sawah, di kantor, di kebun, balik ka imah jadi cangkeng, meuli pel, ngeore masir. Oh, cenah kami mah kiai pegel-pegel, oskadon SP. Kami mah cenah nyeri paranas tiris, minum mixagrip. Oh, cenah kami mah nyeri hulu anu luhur, minum paramek. Nyeri hulu anu handap, meh. Geus cicing ngaji mah kumaha bae. Ang balik-balik keur teh panas lain geuh jelema mah eureun nih. Jelema edan aya ngacaprak sorangan bae. Lain gering nu eta. Urang mah kotor awak kotor hate, gering awak gering hate. Lamun pecak mata dagingna tapi mata hatena kabuka, insyaallah salamet ta jelema ditungkun dijaya ka pengajian daeke. Pecak mata dagingna kabuka mata hatena. Tuh Maman Abdurrahman Baros jadi hafid Quran 30 juz. Alhamdulillah. Urang menang ti bologram bae mata doang bueuh. Teu bisa maca Quran acan. Bener teu? Lamun poek mata hatena sanajan mata dagingna kebuka. Tuh Abu Lahab Abu Jahal. Poek mata hatena teu iman jeung teu percaya maotna disiksa. Sade tuh pamajikan Nabi Lut padahal salakina Nabi Allah teu iman jeung teu percaya cilaka maotna disiksa. Sade itu Kan'an anak Nabi Nuh padahal abahna Rasulullah, abahna Nabi Allah teu iman jeung teu percaya cilaka maotna disiksa. Lebah dieu urang kudu syukur masyarakat di saat urang mah saha hayo, urang mah anak Nabi lain anak Rasul, anak wali, anak kiai, anak jelema. Saya ngomong lain ya. Pohara nu hadir dengan anak jelema sagala macam. Buat diriuk sawit sia tah. Lebah dia urang kudu syukur. Urang mah ongkoh teu wauh ka baginda Rasulullah, tapi kurang tiap tahun diperingati hari kelahiranana. Benar tak? Masya Allah. Karena itu menandakan cinta. Ingat Pak Bu, cinta tidak butuh kata-kata dan terikat, tapi perlu bukti dan data. Paham? Masya Allah. Iya teh ngayakeun nurudan salah satu bukti, salah satu ciri bahwa orang nikah cinta ke baginda Rasulullah. Masya Allah. Ieu nurudan teh hiji jalan, hiji jembatan pikeun nyambungkeun batin urang jeung baginda Rasul. Masya Allah. Karena urang mah rumasa ieu hirup kotor awak. Isuk sore beurang peuting ngoprek-ngoprek hap. Waripan main HP berapa leutik? FF. ML Mobile Legend Kapten Oleng direbut ke bapana kadi dia ulah main HP baik gerang aja kadi itu bapana main oro raya inungna tiktokan atuh angis rak acak ulah paham lagi teh hewa mah selfie kuari mah baheula mah kan kiai nya
kaki baheula mah turun di panggung minta doa kali mah minta selfie. Eta nu selfie Masya Allah. Anu hareup main mah eta curug ditonyokeun kana pipi. Lagi nu polong mah eta curug diacirkeun nu letak dia lelekeun kieu. Iya neng, Bu, lain geulis, doang nu setruk can diurut. Masya Allah. Iya pan tampolah nini teu sadar tiung mun dibuka geus doang soong. Buka grup WA, grup Roni, rombongan ini. Bapak-bapak ge boga grup pompet, tumpong barang leket. Aduh, bari mah. Lagi kiai boga HP, terus munafik aing boga HP, TV boga. HP, TV barang mubah tergantung pemakaian. Lu boga kotok jeung boga bebek, lu bak taina coba kan dogna. Lu bak geus ngaji jeung mah pilihan beda, lieur aing oge. Deket komo magan pamajikan resiko santri kiai magan pamajikan aing di lembur batu mah doang maung bae di imah aing doang meong aing ge sarua meuli galon di imah deket aing ngasuh euy masuk atuh gararati mah magan pamajikan di pagan poe bener ta Fatihah pan ieu Fatihah teh sok dibaca kurang unggal waktu ek salat teh pan dibaca Fatihah rukun pan eta kumaha ngomongna pamajikan heuh cenah kumaha mah ngabarikeun ieu kami kira butuh hayang bisa bisi eta ngaji gararati heuh kumaha mah eor ke kamar jebruk beri kunci lawang kamar ada yang ngaheulung bae dekek beda Masya Allah Masya Allah entah iya teh mudah salah satu bukti salah satu ciri bahwa orang teh cinta ka baginda Rasulullah ongkoh teu wauh ka jelemana tiap tahun kurang diperingati kelahiran anak ingat Bu cinta kadang-kadang tidak butuh alasan. Cinta itu seperti sinyal, tidak seperti hotspot. Sinyal akan nyambung jika towernya ada, hotspot nyambung ketika didekatkan, ketika dijauhkan mencari perangkat lain. Deng disurahkan aing wel kumaha dia. Goak bendinya, aing mah dibayar goakan ge. Masya Allah. Geus mah asal rame bae lah. Kumaha ieu menunjukkan ekspresi kebahagiaan bener teh. Jadi orang teh bahagia lahirna baginda Rasulullah, ayana Rasulullah, bahagia jadi umat baginda Rasulullah. Tapi cinta, awas cinta tidak butuh kata-kata dalam terikat. Ieu teh salah satu bukti, salah satu ciri membuktikan orang cinta ke baginda Rasulullah. Rasul bae pernah nyarios kieu, kuring mah rindu ke kekasih-kekasih kaula. Ditanya ku sahabat, "Ya Rasulullah, ari kami saha?" Cek Kangjeng Rasul, "Antum ashab." Karumane mah sahabat-sahabat kuring. Atau ceurik sahabat, "Ya Rasulullah, kami hidup jeung anjeun, bela ka anjeun, bahkan lain harta nyawa sekalipun kami korbankan demi anjeun, hanya diaku sebagai sahabat." Bedul nyeri lagi. Urang pamuda heuy. Urang bogoh ka bikang. Setiap manehna aya kesulitan urang garda terdepan menjadi Superman. Menjadi Batman. Kumaha menjadi ditanyaan kurang, "Neng, kumaha perasaan ka A?" Kumaha ngomong eta bikang? "Maaf ya A, cinta tidak bisa dipaksakan." Mandangkan neng teh hanya sebagai sahabat, bedul jadi lagi karena huang. Langsung pan santri mah balik ka kobong beri tarang kita. Langsung ngomong kaifayan sama hubun didikil habib wa ismuha maktubun fil qalbi. Bagaimana aku bisa melupakanmu sedangkan namamu saja sudah terucap di dalam hatiku. Anda. Masya Allah. Ampura kesepan yang ngajarin untuk kita beralih cium. Masya Allah. Tayyib mantak neng, Bu. Awas, jangan mencari yang sempurna kalau yang sederhana bisa membuatmu bahagia. Masya Allah. Dari jaro, mulai ku jaro aing oge. Masya Allah. Kata jaro nip, Masya Allah. Doakeun nya sing sehat panjang umur manehna. Manehna meresepkeun jasa kana ngaji mah. Aya naon ieu? Rubuh. Herak lah lawara euy. Galurna pun berapa ya? Anggas cicing. Teruskan. Ditanya deui ka Kanjeng Rasul ke sahabat, "Ya Rasulullah, nu kumaha disebut kekasih anjeun?" Rasul menjawab, "Humman amanu bi wa lam yaruni." Hidupna can pernah bareng jeung kuring, can pernah ningali kana wajah kuring, tapi iman di nabian ku kuring. Alhamdulillah. Ternyata orang ini dianggap kekasih Rasulullah. Ngan karunya kula masuk ka ibu-ibu, bapak-bapak, deur pengajian
ka dieu eor ka ditu eor ka dieu ditanya di mana teteh terus pangaosan duludan kumaha kiaina pokona rame be ngabasang kiaina atuh teh nyaho polongo Masya Allah nya kana polong orang dia polongo etanya polongo asup ka Indomar tararigis maca ayat kursi saya kan yang panai polongo tahiru lagi buat kereta yang nahuruna baik ditanya kunan teteh kakak buat kereta yang nahuruna baik tereh kadatang bedul polongo lagi datang ke kantor anak ke Jakarta lain masuk ke jero kalau mundur ke buri jadi mundur lawang teh American open dah di open marenge kalau kain jangan ditanya ke security abah neka mana neka jero nong anak berasup pak teka dulu di Amerika ge open di open marenge kalau kain Allah karim cek security bah eta teh bahasa Inggris artinya buka silahkan abah masuk bisa kumaha ngomongna terpercaya dia kain kieu-kieu dia aing di saat pangkolotan nu geus open marenge beungeut nage Allah karim ku polongo tahirup kunaon nasibna bagus bus be asup ka jero budak bule sakitu putihna ayo jol ti jero budak negro ning rengek beungeutna eta security dicekek kana teh cek aing deuleuh ku beungeut dia tuh nu geus open marenge beungeutna teh Allah karim ku polongo eta hirup kumaha urang ieu hirup jangan polongo paruk namureun aing teu bisa bahasa Indonesia nya aing ge bisa lah kemarin aing ke Tanjung Priuk ditanya ku dulu sama siapa tadi kesininya aing ngaheuleuh cek aing lamun tiluan bertiga ya lamun duaan berdua sedangkan aing sorangan cek aing bersatu sok karunya ka ibu-ibu derkan ieu derkan itu hadiran pengajian tapi teu bisa ngabedakeun mana nabi mana rasul coba-coba mana nabi teh pan Gusti Allah nyeru dina Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim oke ulah dong pemarahan kak doang dia mah teu dibere nyatu ku ewe ya jadi kudu senada seirama sacai salewi sadarat selebak sabeukeut sapihanian seprovinsi sebangsa dan setanah air jadi kula ujungna make Bismillahirrahmanirrahim nah bener ceng gitu tak doang imam jeung makmum kumaha cek imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin malam tarawih ghairil maghdubi alaihim waladdallin jadi pusengan saya ya kita Bismillahirrahmanirrahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim wallahu a'lamu bimuradih dengekeun ngajina ya dengekeun ya lam mauti atulil qasam teh sumpah mana jatuh air wat sumpah dirinya mahzub dibuang takdirna indal mufassirin wa izzati wal jalali laqad ja'akum rasulun cek Gusti Allah demi kemuliaan kuring demi kagungan kuring Gusti utus kami rasul anu jenenganna Muhammad sallallahu alaihi wasallam pan kiai menyebutna Rasul Muhammad kami mah dikisaat sok Nabi Muhammad berarti kiai salah atuh henteu salah nu salah mah tukang pindang pugunya mau lauk paeh dicaian mana nabi teh insanun zakarun uhiya bil ilmi syar'i walam yukmar bi tablighi nabi teh fahmu insanun bangsa manus bangsa manusia nabi bangsa jin kabeh ge bangsa manusia zakarun berjenis kelamin laki-laki nabi dikang bisi aya kaki saat bikangak waktu nabi cekal pundukna pantogkeun kana tiang istri sebab kabeh ge nabi malala nabi dikang madak sakuma pinternya duit tadi kan kata lar yasin kata lar kulhu tetep nabi ka salat masalatina jadi temenang bikang jadi imam lalaki jadi makmum paham? Karena nabi teh lalaki kawalaan lamun nabi bikang kemana daki nabi ke masjid pugu men dengekeun tah ka busro
lamun teu daek berjamaah ke masjid eta ukur rumah ini dengan gimana rumah ini dak ieu berarti bapak-bapak nu teu daek berjamaah ke masjid eta ukur dengekeun tah bisi salaki ibu-ibu wanci subuh batur mah wang-wang adan di masjid ke masjid berjamaah salaki kumaneh mah kalau morengkel dengan jangan simut berarti salaki ibu-ibu mah eta ukur berhees kenapa yang lalaki men ayo pada jalan jadi bulu dan saya kudu aya tapakan itu daek pengajian sing daek pengajian amin itu daek berjamaah sing daek berjamaah amin eta ngaranna aya tapakan ulah ieu sare munial tiap tahun kurang diperingati muludan tapi Allah di rumah nyawa kurang atuh pelongo kadang ulah menang resep jeung ramenah doang pengajian kudu aya amalkeun aplikasikeun di imah sendaik berjamaah sholat eta sholat kak kugararati karah deukeun ka dieu supaya jelas aing mah ngilu sholat make pecina kieu tah sedangkan ieu tah ka angga pas sujud jadi make peci ilmuan lamun ceramah kieu tah lamun sholat rada dikieukeun anu maksudna supaya ulah ngahalangan angga sujud lamun anu kieu lima anak buah jaro kabeh ieu nak buah jaro ieu gal-gal peh di gardu dengekeun tukang gapleh dengekeun nya ieu pulang bejaan ieu keluar kudarian double genep ribu pukulan ka ahli kubur urang geus aya di alam dunia ayo geus koper habis didikan ku malaikat ini ayo mah bejaan nek cager atuh syukur atuh teu cager atuh laju nama penting aing moal di eta ge ku malaikat dia ceramah naon bae tengah bejaan masyarakat ngawih teh ngagembleng terus kan eta sholat make peci kieu tah manehna teu can dina takbiratul ihram deukeun ka dieu supaya jelas ya urang mah pan diangkat di handap ka luhur Allahu akbar manehna mah lain kitu kumaha kieu tah Allahu akbar ada kaget deui aing mah heuleung bae teu can sholat eta supaya kumaha mimitina ieu aing mah nu sholat hareupeun kumanehna bisi boga ilmu rengkah gunung atuh aing podar ada keket boro-boro aing angling dar bagi be aku sudah lila biasa atuh aing di tengah jedang cek aing teu can dina tahiyat akhir deukeun ka dieu urang mah nalika tahiyat akhir diangkat asyhadu alla ilaha illallah curug kieu tah manehna mah curug ka naon jempol kieu aing ngaheuleung bae cai kumaha mimitina ieu curug diganti ke jempol kieu ditanya kun dari sholat manehna he pak kumaha sholat kieu naon ti mimiti make peci sampai takbiratul ihram jeung tahiyat akhir kunaon eta diangkat jempol lain curug kumaha ngomongna pak ieu kieu cenah mohon pan ecan di tahiyat akhir urang teh pan sholat ngarep ka kiblat mohon pan di kiblat teh aya Ka'bah mohon urang teh nuju ka Ka'bah kudu sopan santun aing ngaheuleung atuh sopan santun kumaha polongo bener tak? Nu mantak sholat nu diangkat curug maksudna supaya hadir hati urang nalika urang keur sholat hadir hati urang berarti bener sholatna sholat hurufna tilu sholat lam jenta so didinya adalah simpul qauli jelema nu geus dia sholat mah sok bener ucapanana teh elok ngabohong mantak aing mah pamajikan gua di kabusro hiji bae kunaon ku bisi ngabohong sebab bejana nu nyandung mah sok gede kawani beda kawani mantap aing teu nyandung oge ku Allah hai dia ngomong Allah kawani ka kira itu urang da kabusro berkatkeun kana mobil aing ini kawin gua jelema nu geus salat mah bener ucapanana teh ngabohong urang mah perlu bohong lang dirinya adalah layyinul qalbi leuleus hatena nu bisa salat mah urang mah pan bangkawana nek mudan hujan mamarahan ka pangeran beneran ya hujan pamit meludan pelongo dong kemana mantuan banyak cai hujan ke Gusti Allah untuk kumakan ya hujan banyak terus kan leuleus satena teu bangkawarah doang urang nu geus di salatna narimakeun kana takdir ti Gusti Allah nu katil huruf tina salat adalah tak didinya adalah tarkul maasi jelema nu geus di salat mah sok naik ninggalkeun kana pamaksiatan ai urang beurang penting maksiat ibadah teu pati daek untung ayam muludan maka nyantelkan urang ngahospot ka baginda Rasulullah tarkul maasi jelema nu geus salat sok naik ninggalkeun pamaksiatan ai urusan maksiat atuh ulah katipu ku penampilan dua nama urusan dosa maka gede keneh kula oh bener tuh
kuari mapan eta jelema teh baris nikah nya aing mah nyaho ge baheula calana kana calana cut bray teh tiluhur mecut ka handap ngagebray atuh galengan ge caan kasapuan ku calana nu eta eueuh pan cut bray aya bray cut tiluhur ngagebray datang ka handap mecut eueuh bray cut aya cut cut tiluhur mecut ka handap mecut ngagulemeng meh gambar lokasi kada depan ku ustaz kada ku kiai di dulu haram atau tidak dulu barang bagus atau kumaha enggak jujur aing mah aing balik ke ceramah asup ka mall di mall aing hanyaut apa maklumnya di Cigemblong bauh mall ieu aing asup ka mall ditewak aing ku security di teroris cek aing polongo dia mah pokoknya aing hanyaut ka mall asup aja aing naik klip kamar teh cek aing bisi mabok ieu akhirnya mah aing naik klip eskalator alias tangga teh nya tangga nu lempang teh ulah gagabah dari ya eta bisa buat mereka ngajengkang karena aing ge memang ngajongklok aing celek deh santai berlahan tapi pasti geuyeur aing cebek make jubah aing celok deh hareupeun aing bikang make calana sakieu tah atuh aing ngaheuleng atuh sungut mah aing ge istighfar hate aing teu lutus cek aing kaguhung aing teu make kokolor di luar kene nek manginu kieu mah ya masyaallah da kayak nonton dosa sallallahu alaihi wasallam sekali mah di Bogor kan ketangkot aing gangguan mobil cek panitia wayana Pak Ustad naik angkot bae nomor sekian 03 upami teu salah eta angkot eta terus didoking ku kami supaya mah Pak Ustad oke aing get deh dina kursi ieu kursi hijau kunaon eta budak sakola nya cicing kunaon eta budak sakola jerok di harapan aing make rok sakieu tah pan rok sakola mah molongo tengahna nya padahal ku aing asana warna abu-abu harita kadang atuh aing kieu cek aing kumaha geus kieu ieu ngomong aing neng roknya terbuka kumaha ngomongna cari angin ustad oh cari angin atuh dia cari angin aing asup angin daek keket lajunan teu dosa ku lagi sarua Masya Allah hadirin jamaah Allah teruskan oke nong jam heula aing lah deng tangan kene saya tak macam-macam doang jelema apong we aing da ieu urang teh cinta ka Rasulullah kunaon mudah-mudahan teh kudu aya tapakan ulah jadi seremonial tiap tahun urang diperingati tiap tahun dirayakeun tapi urubah tina awak urang tina goreng kanu hade cinta man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi lamun urang mika cinta kana hiji perkara sok loba urang disebut-sebut ngaranna bener teh duang urang bogoh baheula kana jadi pamajikan kumaha ngomongna bah mama ini kata-kata papa dari lubuk hati yang paling dalam tidak ada perempuan lain selain mama I love you, you love me, you and I pak lap aku cinta kamu, kamu cinta aku akhirnya aku dan kamu pak aku daek keket kau kejo mah pasti ada imah iromongan ieu atuh grup neremel ieu mah deket deh grup deremel ya mah di pagahan ku kiai di pengajian bu wayah nanya lamun hayang ganjaranna gede tawaran salaki setiap malam Jumat malam Senin kumaha ngomongna ieu gandeng aing kiai cari tawaran di kami beak bae digal rombongan ieu eta sakit ku kakek aing kumaha kasalakina nya menting nganyek beda kenam ngan ulah aneh bikang nganyek ka busro ulah aneh sebab naon bikang mah dibere jatah ngaluarkeun kata-kata dina sapoe-sapoetingna 20.000 kata-kata bikang tah lalaki sabaraha lalaki mah 5.000 geus 15.000 tah bedana Masya Allah geus 15.000 bedana ulah aneh kunaon aya di zaman sahabat Sayyidina Umar bin Khattab aya sahabat nu sok pasia bae dicarekaran ku pamajikanana ini panas daun celi diomongan bae ku pamajikan ngomong ke anak na ceng panas daun celi panas mah beriung ku omongan emak ayo cek papan kumaha nih urang mah ayo cek babeskeun ka sumur timah dibabeskeun ka sumur timah datang ka 12 beurah lapar beuteung atuh nu ngejo mah ka nanya deui ka anak ceng kumaha ieu urang ieu celi mah tiis aya beuteung mah lapar panasan dahar kumaha nya ayo cenah tarik deui urang emak ditarik mana tina sumur timah nu kaluar lain pamajikan aja kuntilanak oh ya cek salakina aing menarik ke pamajikan aing kunaon dia kalah keluar tuh kawawa cenah aing garieun ku pamajikan dia di jero sumur setan geus yeuna gurunya Masya Allah tah ringkasna kata eta si sahabat datang ka Sayyidina Umar maksudna nek nanyakeun kumaha hukumna pamajikan cerewet
Pas datang kan Sayyidina Umar, ternyata Sayyidina Umar ge keur dicare kanan ku pamajikanna. Atuh kumaha ai geus kieu. Nah, nek balik ka deuleu bisa heh mang nek ka mana? Ka dieu Gusti, aya naon? Nek nanyakeun masalah. Masalah naon? Kumaha ieu hukumna pamajikan cerewet? Dijawablah ku Sayyidina Umar, "Mang, pamajikan cerewet mah ulah didenge. Anggap baik kaleng rombeng kasepak." Gitu tak? Ayeuna ditanya ku sim kuring, kaleng rombeng kasep, na kaleng rombeng gandeng tante. Gandeng, sebabna gandeng kunaon? Kunyawan. Buka sepak, bener tuh? Kaleng rombeng ke gandeng, sebabna gandeng buka sepak. Geus pak dikanggeh moal kudu nganyek, lamun salakina bener. Asal di pemenang dan buaya. Masya Allah. Ingat bo, berarti kiai takut istri. Maaf, aku bukan takut istri, tapi aku sadar karena laki-laki diciptakan untuk melindungi, bukan untuk menyakiti. Paham? Masya Allah. Kenapa wanita tidak dijadikan dari tulang kepala? Karena wanita bukan untuk menjadi pemimpin keluarga. Kenapa wanita tidak dijadikan dari tulang tangan? Karena wanita bukan boneka, lain cocokan, bukan untuk dipermainkan. Kenapa wanita tidak dijadikan dari tulang kaki? Karena wanita bukan untuk diinjak, lain bikin ditincak, lain bikin nyeri. Tapi Allah ciptakan wanita dari tulang rusuk Nabi Allah Adam sebelah kiri, artinya dekat dengan hati. Perlu dimengerti hatinya, perlu dipeluk, perlu dibelai, perlu didedekkeun. Itulah perempuan. Masya Allah. Jadi hampuranya bu, jadi abi mah kieu-kieu ge tos gaduh pamajikan. Jadi aing mah kieu-kieu ge tipe lelaki setia. Dan ada elet ya. Ada keket dah. Jadi aing mah biaya bedak pamajikan bae 5 juta. Eta 5 tahunan. Geus cicing kumaha aing bae ngaji ya. Masya Allah. Tah ieu anggap bae kalau terjadi bikangge moal kudu nganyek nya lamun salakina bener. Bisi urang jaro pamajikan isuk-isuk. Eta ulah aneh keur ngejar target rombongan ieu. Jadi jatahna 20.000 kata-kata dina sapoe. Masya Allah. Lanjut ke non sok pase atau sok lah aing oge. Aing ngejer mah lain robot. Lamun pamajikan nganyek aing tinggalkeun hees. Budang hees pamajikan repeh kumaha ngomong cek aing biak matre. Lagi pamajikan kan atuh seserian deui atuh bager deui kitu sebabna pas ya marupun sono. Beda cara urang mah tapora pas ya. Ho anturkeun kami. Ho cek salkina aing nyusul ka ditu. Ngabring ka dua pamajikan. Mantus pas ya beda pantus pas ya mah dipake lagi pelem. Ada keke deui mah. Lah jijing. Masya Allah. Awas. Balik deh. Awas. Nabi teh zakarun berjenis kelamin laki. Uhiya bil ilmi syar'i anu dibere wahyu ku Gusti Allah. Ngeun walam yukmar bitablighihi, teu diparentah tabligh ku Allah. Ai rasul mah wa umiro bitablighihi, diparentah tabligh ku Allah. Geus nabi urang mah nya rasulnya jumlah nabi 124.000 nabi, jumlah rasul 313, nu wajib dikanyahukeun kurang 25 nabi. Bisa bu atuh bisa kan ge kiai pokona Muhammad teh tungtung. Oh. Mana nabi teh pan sok dibaca ku ibu-ibu jamiahan mah yo. Dibaca ku ibu-ibu jamiahan mana? Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Ramana Said Abdullah Ibuna Siti Aminah dilahirkeun di Mekah wengi Senin tahun bisa kikituan bisa enak kikituan enak atau enak lah daripada nyanyi mah bisi dong baheula ieu budak balut di pagahan nyanyi di sekolah bubuy bulan atuh murtad bulan dibubuy bubuy bulan sangrai bentang panon poe bisa sate murtad papatah saha bulan dibubuy bentang di sangrai ieu mantap disaliwahkeun kurang ka Busro bubuy dangder
Bubidang dersang jagong kanyut embe bisa sate atau ngonak tama ini bokir ada keke dong mana sekali lah kita nyanyi bubui bulan mirip-mirip nama mana ayah hiji kurung pinuku japati keluar bisa ada nguk-ngukan wah artian nguk-nguk kepubuk kita malam kita salah di kamar gelang sepatu gelang itu lo kamarnya gelang naon wes mending sholawat tu dibaca insya dengarkan ya man sholla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha asron sahaja leman maca sholawat sekali ke baginda Rasulullah maka bakal diturunkan 10 rahmat kait jelema wa man sholla alayya asron sallallahu alaihi biha mi'atan sahaja leman maca sholawat 10 kali ke Rasulullah maka bakal diturunkan 100 rahmat kait jelema wa man sholla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan sahaja leman maca sholawat 100 kali ke baginda Rasulullah maka bakal diturunkan 1000 rahmat kait jelema wa man sholla alayya alfan lam tamasahun nar sahaja leman maca sholawat 1000 kali dina sapoena maka bakal diselamatkan tina api neraka alhamdulillah maka ijajahkeun ka sholawat bisi teu can boga bisi teu boga amal teu mun guru-guru urang hari keneh tuh ka pangarsa abah kasepuan abah Haji Kosim dan guru-guru kita yang lain ijajahkeun maksudna supaya amalkeun di imah insya itu sholawat tuh dibaca bahkan namun ditanya rahasiana maju usahana naon loba maca sholawatna ditanya sukses jadi kiaina lamun ditanya rahasiana naon loba maca sholawatna mentak ulah polongo ieu urang hirup Masya Allah terus kan karak sila nuka duanya ayeuna sila nuka tilu naon persatuan Indonesia kuaringan hiji ya urang kabehan bikang laki lamun cicing itu melaju haram bae kah batur kakarak lek hijieuna geuning jelema ieu ge hadir ka dieu ku aya perkejoan bae ganeng aing pengajian mingguan paling ka 12 tiha ge pemain lama kabeh atuh ieu mah ku aya perkejoan banyak boro-boro ka rumahna urusan perkejoan aing teh gemblong jauh datang tadi perkejoan ieu mah penghadiran pengajian ngentek doang kue lapis ai pengajian mingguan mah paling doang kue donat bolong tengah mah aduh beresin sih bedul doang Masya Allah bisa doang di lemur aing ganeng aing teh bulu dan deui ngejo deui oh ngaji di cenah ngaji deui nu ngaran ngaji ge cenah kalakuan mah kitu kan beong kok nu kitu mah cenah Oktober Januari mau baru dicaktai kadenge ku aing mending keneh mau obor dicaktai daripada dicaktai teh kalau obor heeh pikiran kurang na urang lempang ieu popoekan peliye pan urang heuleung cek urang cau tah cai ieu tahu tah tahi ieu pan dioboran kurang cek urang jatah ieu mah da di mana kanyawan tahi ku obor tapi lamun urang popoekan peliye ditindak dicauk diamban bau pedul nu aya mata urang kene mau obor dicaktai daripada dicetai tanya kal obor mata urang kudu optimis sih maka ulah eleh ku tukang nguseup tukang nguseup di dia aya kan gaskeun kang nguseup bae eta jelema mulia tukang nguseup gagah tauhidna tukang nguseup di mana tukang nguseup Hollywood telok kusunulkeun jejer kirek babaturan ngaliwat damah cicing damah ya tukang nguseup gagah tauhidna Masya Allah mulia nggak tukang usap nulungan bau percilakap optimis tukang usap secan kayak menang geus bawa wadah anu gede eta ngaran optimis teh mata urang teh hirup kudu optimis kak sanajan hirup deugel keneh bobolokot kudu sakeneh maka urusan ngaji jeung ibadah mau ditinggalkeun insya aing mah mau salat kiai salat aing mah khusyuk atuh nek mau khusuna dia salat lagi hanteu salat teh geus berjamaah di masjid tuturkeun ulama jeung kiai urang insya itu aing macam teka wae teh pengajian sok utak buat tununa oh kiai ngalarang ka pengajian sabelah hiji termos sabelah hiji kopi ngopi di pengajian ucana kami mah ngopi ge tunu keneh bae lamun ngopi tunu keneh bae kopi na ulah diuyup pulukeun kana mata ucana kami mah dipulukeun kana mata ge tunu keneh bae lamun kopi dipulukeun kana mata tunu keneh bae bukakeun termosna puluh huluna pirakeun mah teh hudang saking kudu-kudu ngaji kak urang belajar rukun sholat rukun wudu pan di pengajian komot tuh jaro di dia mah di mana prung di mana nangtung bar pengajian mana mah ngadukung bae Masya Allah aing meresep kana jaro kitu mulai terapat di orang kanu ngora bedul doh
Nggak cicing. Tuh kain kalian kita hayang ibu pamajikan doang. Kita baca pamajikan, ayah angkat cara batur cina. Atau kami menyiarkan, atau kah ajak hayang macam kain menyiar sorangan aja. Dia menyiar pamajikan, mak. Dia kena mual gelis senti kumana enam. Dia mau kapakai cina nggak. Tapi yang jangan jika pamajikan, insya Allah mi abitnya mual bogoh masa kami ini macam kain mual bogoh hai. Teruskan. Nah, jadi persatuan Indonesia, kuaringa hijau. Bikang lelaki, bikang pakai tiung putih, tiung hidung, tiung hejo, ayah kabeh persatuan Indonesia. Lelaki kumpul kabeh, pecina nu hidung, nu putih, nu abu-abu, bahkan anu doang karung boni pembelai. Persatuan Indonesia, masya Allah, kiai na ayah, pemerintah na ayah, masyarakat na ayah, alhamdulillah. Babarengan nah hiji kieu tingali kullu alimin layak malu bi ilmihi fahuwa wablisun sawa sakabeh para kiai teu ngamalkeun kana ilmuna maka teu bedana jeung iblis. Masya Allah. Wa kullu sultanin layak dilu jeung sakabeh pamarentah teu adil ka pamarentahanana maka teu bedana jeung Firaun. Wa kullu ghaniin layak tiku jeung sakabeh jelema anu sararugi teu ngabelanjakeun hartana di jalan anu pikaridho ku Gusti Allah maka teu bedana jeung si Qarun. Nu kaopat wa kullu fakirin layasbiru fi fakrihi jeung sakabeh jelema anu palalakir teu sabar dina kapakiranana maka teu aya bedana jeung anjing para sadaya. Ternyata urang kiai ulah ngarasain pang kiaina moal jadi kiai ulung lamun masyarakat anu bodoh. Pemerintah ulah ngarasain pangkat moal jadi pangkat lamun teu aya masyarakat. Nu sugih ulah ngarasain sugih moal sugih lamun masyarakat. Nu miskin ulah amuk-amukan tepung. Bisi teu kabagian raskin RT di demo. Atuh nasib dusun. Ini persatuan Indonesia ngahiji urang. Ram urang ipan 5 jempol, curug buang cingir putri cingir beneran. Ieu teh ge kangeunah cap jempol mah. Jelema ge labis jempolan berarti gagah hebat jeung kuat tapi teu diarah jeung opat hartian. Paham? Ya curug nang 3 gagah be. Bawa sana ambil sini teu diarah jeung opat hartian jajal gahar ku curug kieu kira sebutna. Ieu ieu menang ti jangkung gede apa? Naon ieu mah? Bakyu ieu. Teu diarah jeung opat hartian jajal ngaranggep ieu numuk bedas. Nyau kejo mirasa kieu. Coba tingali jempol sasaman jeung cingir pas teu? Pas. Jeung jari manis pas. Jeung jangkung gede pas. Jeung curug pas. Paham? Ini semua tentang kita kawan. Paham? Lebih baik disakiti oleh kejujuran daripada dibahagiakan oleh kemunafikan. Lebih baik terjebak macet dalam perjalanan tapi punya tujuan daripada terjebak kasih sayang tapi tidak pernah ke pelaminan. Ampura roh yang ngaji atuh dia mah atuh geus apalah hai. Di bawah ngaji mah koe ngeluh bebek we sapiri. Masya Allah. Ayo teruskan. 4 kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ia satumpuk acara ti A sampai Z diwakilan usaha ku MC. Telak-telak wae kiai doang petugas KUA. Kawinkeun aing meureun nyebrang orang. Masya Allah. 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nek teu adil kumaha masyarakat kisaat kabeh kejo di bagian. Nu kabagian. Eta teu kabagian atuh ngutruk niatan ngaji bae guys. Ulah karena besek tadi kita caro bener tak? Lamun kadieu ngahadiran mulu dan teu kabagian besek ngutruk atuh dia mah juri besek meureun. Tah ieu paling jago bahkan geus kabur sagala juri besek mah balik teh heula caro. Poeng dicirian oh cek aing pangajian aing ditarak datang kumaha bagus balik. Ngelek kejo kieu. Cek aing oh aya bae jelema nu kieu. Daek kan juri besek begitu. Sebenarnya besek balik bedul. Ayo coba. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kabagian kabeh berkat ku kabagian mah bahkan lain nu hari nu pungkul ahli-ahli kubur masyarakat kisaat ge kabagian. Naon kaitanana kapan tadi guru urang ngadoa mana? Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa dzunuba ummahatina wa dzunuba jadina wa dzunuba jaddatina wa dzunuba akhina wa dzunuba akhwatina wa dzunuba masyayikhina wa dzunuba jami'il muslimin kabagian kabehan ge lajunan urang bakal paeh kiai sahan teu bakal paeh di dieu gerang ngacung diberi duit peng 1 juta kuarikan dia hayu gerang ngacung 1 bakal paeh di dia paeh kabeh urang paeh lamun aya ngacung dipentar parangna wae bakal paeh oh ulah ngacung urang teh bakal paeh lamun cek sinden mah kieu cek sinden dia ieu cek sindennya ulah dedeung sindenna ieu aing nyacahkeun kumaha sinden ngomongna dicabut ku malaikat
Pak Jaka. nyawa mapai-mapai urat arek pindah ngantuntun ka alam barzah geus waktu ninggalkeun lembur ngajugjug ka alam kubur Bapak Busro teu piraku kore disawer aing hanteu ieu ngacoba rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh naon kurang dibawa nalika urang maot bakal manggih dua patempatan hiji roboh midiadil jinan taman tina taman-taman surga nu kadua hufratan min hufari niron jurang tina jurang neraka kabeh ke urang bakal menempati salah satu tempat anu dua tadi. Masya Allah bisi aing mah ieu nek muludan teu doa salamet-salamet acan di imah tomo eta mah hadorot teu becus ngadoa teu bisa deurek kemana jarak ka kuburan kedua anak langsung bae ngadoa Allahumma amin ya rabbal alamin bismika Allahumma ahya wa bismika amut cek anakna amin alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur amin Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar amin terakhir mana ngadoa beri khusyuk ya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is amin amin walhamdulillah alamin ditoel ku anak bahkan nabi makarakan denge ieu kunaon ceng hijrah kubur dua anak ieu kumaha cek bapana jeung tadi saya ulah loba omong ceng ieu bapak kolot baheula keur hirupna nyabeuki hees nyabeuki dahar nek paeh ngarikukeun beuki modal kunaon ieu teu becus tapi di dieu mah diherum kubur urang jadi kabawa kabeh ahli kubur urang kabawa ahli kubur muslimin muslimat kabawa berarti keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia lain hirup pae nu pae ge kabagian pae urang Masya Allah mantap pasaran ngomong ke pasaran puter kadang teh kurang kumaha cek pasaran unzur ilayya fi aqli ana muhayyalinatni ana sarirul manaya tansara mithli fi mithli palikirku akal anjeun kami anu dicawiskeun pikeun mindahkeun aranjeun ka tempat pikakeungeun kami minangka katilna nu maraot sadayana bangsa anjeun biasana jeung bangsa kami pindahna pasaran ngomong kitu lanjut cek kisah irma kieu idza hamalta ilal kuburi janajatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulun mun ayeuna anjeun ka mayit ngagotong isuk sore boa anjeun nu digotong geus paeh mah eueuh lempang sorangan atuh gila ini mah boro-boro kumaha tentang sorangan ka kuburan ku diajikeun teh bolotot matan moal teu aing pangheulaan ngejat da ieu bu di jero kubur poek kan teu nyorang ka ditu di jero kubur poek teh aya Pak nyero be cahaya asup ka jero cek cahaya teh dia sadar kuring di jero kubur mana anak aing mana incu aing mana pemajikan aing hei sadar cek cahaya dia geus sadar kuring mah dia geus maot geus jero kubur lagi orang nanya, "Ai kumaneh saha ku bager-bager teuing maturan kami di jero kubur?" Cahaya ngomong, dia inget teu bareto keur muludan. Naon dia keur muludan teh? Heuh dia beres sabaraha duit ka panitia? 100.000 cek Cahaya. Yeuh, aing nu 100.000 teh. Aing nu 100.000 teh. Cek urang pas deuleu ka kuburan itu mendingan gebrai cang. Cek urang pan itu mah kuburan mendingan gebrai ngalabatan lampu ribuan mah. Atuh itu mah merena 1 juta. Atuh beda kan, mere 100.000 jeung 1 juta ieu. Mantak sodako mau lah politik-politik pak gede-gede mending kene gede ikhlas daripada letik nanya pae kadang ya gitu tak segala gua ndak lembut dia merenang ke kayu oh Masya Allah pae kayak ongkoh diajak cinta ke Rasulullah diajak melunan gararati diajak melunan harese atau dikutip cintanya palsu cinta cigemblong nanti gemblong cinta gombal pada bohong Ciawi cinta manusiawi Cipanas cinta paling ganas di Bogor aya Cibinong cinta bibir monyong ayo orang menang kisah loba cinta dan sayang lupa pamenta ongkoh cinta ke Rasulullah bangga ke Rasulullah bangga jadi umat Rasul tapi dia cek negara rati dia cek negara rese
oh kita mana lo jeung sirikan jeung pidikan ka batur lo tetangga ka beli kulna kemana dibawa ke puskesmas lo tetangga ka beli motor kemana ngebul lo tetangga ka beli mobil kemana atuh jadi ruangan dibawa ke rumah sakit atuh podar dia sirik pidik jadi kena ka batur dengek ke masyarakat di saat iyakum wal hasada final hasada yaqulul hasanat kama taqulun narul hatoba wahai masyarakat di saat kudu sadian anjeun boga kana penyakit hasud kunaon kitu li annal hasada yaqulul hasanat karena penyakit hasud teh bakal ngelebur karena amal-amal kabagusan daek kan eta jelema salat nama rajin eta jelema pangajian nama daek eta jelema sedekah nama ngeun dina hatena boga penyakit hasud tukang sirik tukang pidik tukang jadi kana ka batur maka seluruh amal kabagusanana bakal dilebur ke Allah Subhanahu wa taala eta jelema tukang salat eta jelema tukang ngaji eta jelema tukang ibadah pokok lamun tamah tidak endil tetangga jeung pasea bae dulur jeung dulur dan pahewaan bae ka santri ngagorengkeun bae ka kiai jeung hewa bae dipenta ulikan buluran gararati bae leuleut teh hanya ini bae mungkin berani kada namanya ini keprokan ieu lamun kiai na ti Serang di Tangerang dibayar atuh 10 juta berhubung kiai teh gemblong Allah nanti ku sabaraha ngamuk oh mun di Tangerang mah ieu udah 15 juta ya dibayar teh gemblong hai Masya Allah teruskan dak jam sabaraha ya liwat lu Masya Allah geus jam 11 aing naik di setengah 10 ieu nah jadi orang teh bakal maot geus pantes wajar jeung munasabah di kehidupan urang teu aya nu patut disombongkeun paham urang mah pantapolah jelema kumaha ngomongna saha aing atuh puguh saha benar tuh sebab Imam Al-Ghazali kun kaliaden wala takun kal udunen hidup mah kudu leungeun dua ulah doang ceuli dua kumaha leungeun atuh nu katuh digaro ku nu kenca atuh nu kenca digaro ku nu katuh atuh saduana siling garoan leungeun tapi ceuli ocoy hiji ceuli mah boro-boro sasalaman dah panggil pitanyongan mentak ulah geurang ku jawara dari lamun teu bisa ngegel ceuli sorangan paham nek kumaha ieu ceuli hop teh deket gara-gara ya mentak ulah adi gede hulu bisa temot helm ulah adi gede hulu urang mah pentakola panggil jeung pendek coba dia hudang ulah diupai panggil nu jangkung kamana dia tower panggil jeung nu hidung kamana dia askal panggil jeung nu putih dia kotok negeri panggil jeung nu bodoh waraheun dia panggil jeung nu pinter oleh aing nyaho oleh honage sehingga memposisikan diri manehna leuwih mulia daripada batu silakan jadi orang santri kiai pun bisa menghargai kajian manu bodoh gaya manfaatan biar mulai nupai orang dia sana mali kuburan itu nu bodoh santri mau bagi amplop di masjid puasa di pemenang dan gua tenang ulang kuna ngomong kiai yang jelema deugel dah aing jelema pengal baheula aing nek ngari yang kieu dipungkarkeun ulah dak cenah sia teh telok salat telok ngaji panu teu salat teu ngaji ge beuteuh nama lapareun jeung terus terang bae baheula ngariung hangana berkat gua ge gandeng aing pengleng mbak tuh dak leutik menyebakan besek bae tadi ieu mah bulut endog cenah ieu ieu mah lojer ping-ping kotok cenah ieu deket lagi aing geus diusir balik minta dideulekeun ku aing mana sendalna disumputkeun beres acara pabuy mana nyerang sendal bareng disumputin musim kuring kadegeran kuring kuari aing geus disebut kiai cek batur aing disebut kiai ge di mah macan orang suan cek pamajikan almu karon urang mah ento deket paling gagah aing disebut angkogan meureun ampurannya di ngomong kasarnya baheula meureun aing keur ngajurut tadi adanan nih tomat doh panggil jeung aing sasalaman tak sasalaman leungeun aing dicium di bulak balik cek aing pajuh leungeun aing ku dia minta kadek teu ngomong pajuh henteu leuwih teuing ka mah awas teh digen ya nah aing teu ngomong pajuh henteu sasalaman sering ngampurakeun dosa ingat kana papatah kolot mah heula ceng menak putih terok jeung hileudna tapi lamun jadi putih supaya hileudan ini seiring dengan perjalanan kehidupan roda itu berputar kawan lebih baik urut bajingan daripada urut ajengan urut bajingan tobat urut ajengan kumat ingat kupu-kupu yang indah dulunya hanya seekor ulat yang menjijikan paham? Iya dong pajar gemereun aing ruyuknya dong teu percaya teh mun aing ngomong gagah deh dong teu percaya urang cik bilang iya teh polong jadi itu aing
disombongkeun kurang saya. Deuleu tuh Raja Namrud sakitu gagah hebat jeung kuat paena ku reungit ka anu leutik. Allah perintah bala tentara malaikat, Allah perintah gunung meletus, Allah kirim hiji reungit pikeun maehan si Namrud. Eta reungit asup kana jero liang nginum si Namrud, dikorek-korek ku Namrud ku reungit podar Namrud ku reungit anu leutik. Geus urang ge ulah sok kaleutik jelema anu leutik. Nu leutik teh dicapakan ngagedean. Cicing kumaha maka mana euy? Hese si otak kolor mah kieu. Ayo dia kalapa luhur terong handap cekala hirup mah kudu doang aing sagalana kapake ku jelema nyerena dipake sapu burungna pake metis anu 7 bulan daugana pake es daugan batangna pake nyen pasantren akarna dipake nyen kue kok cicing kue akar kalapa tapi nasib ti Gusti Allah ragak tak kalapa dipulung kurang kisaat eta kalapa dibutrik eta kalapa ngajerit meratan langit ngocek meratan jagat nyeri di salumat beres di salumat dibutrik diparuh beres diparuh diperas sambat dia lah cipatina di pipi terong diasupkeun kadinya disebut angin terong angin kalapa angin terong kah di dahar kurang bala kecerakan jeung keluarga ngeunah dirasa nyesa isuk-isuk di dahar teh hasum sanu disalahkeun Kalapa. tuh kalapa ya cipatina geus jelema sombong mah boro-boro di akhirat di dunia keneh cilaka ieu urang hirup paham geus ulah adi guleh hulu hiji amalkeun mah kurang amalkeun insya amalkeun awas ieu pan Kangjeng Rasul teh urang teh cinta ka Rasulullah amalkeun aplikasikeun implementasikan apa yang telah kiai-kiai sampaikan apa yang telah kiai ajarkan baik mingguan maupun acara PHBI nya amalkeun setik-setik dasarna ge ulah laju yang gede bae jadi mah gorok heula ya bener teh bisa telok berjamaah wajib berjamaah telok naik ngaji dari pangajian insyaallah begitu bae ngajadikeun barokah di urang maka urang cinta ka baginda Rasulullah lobakeun bae baca sholawat man nasiya sholata alayya faqad afta tariqal jannah saha jelema nu poho maca salat ka Rasulullah maka bakal poho jalan ka surga naudzubillahi min mangga urang sesorangan baca salat badar mana tim marawisna oh ieu beralik saya tah mah mangga sesorangan baca salat badar Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya sadaya jamaah mugi gustinya ijabah pasihan hirup barokah rizkina anu melimpah salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mugi para panitia sinareng sadaya warga barokah ieu acara kahirupan sing mulia salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mugi para ulama diparanjangkeun yuswana bisa nuntun ka umatna menuju jalan ka surga amin ya rabbal hadirin hadirat amin insyaallah dimuliakeun Allah subhanahu wa ta'ala paminten sakit anu tiasa kasampaikan kurang langkung nanyuh juga serta maklum pedang lukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh tapi lidah lukai hati entah kemana obat ku cari kupu-kupu di pohon jambu anak Cina dagang kain kalau ribu kepadaku jangan cari orang lain billahi taufiq wal hidayah wa nafuikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.